Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Evan Sakif Pramana bade ngabawakeun warta nu judulna Wali Kota ngajak murid merangkan narkoba. Ikhtiar merangan bahaya narkoba lain saukur kewajiban pamarentah hungkul, tapi oge kewajiban balarea ku ayana organisasi kamasyarakatan nu anjruk milu merangan bahaya narkoba seperti Komite Peduli Pendidikan Nasional atau KPPN Kota Bandung nunggus ngalaksanakeun pembinaan ka murid-murid SMU mangrupa babakti masyarakat dina merangan bahaya narkoba. Kitu ditandeskeun Wali Kota Bandung Haji Dada Rosida SH MSI basa ngaluncurkeun buku saku sababaraha waktu kaliwat. Barudak sakola minangka generasi generus bangsa sangkan bisa ngahulak narkoba tina kauripan sabab narkoba mangrupa musuh tama nu baris ngancurkeun kahirupan sarerea. Pokna tandes naker. Tareka merangan narkoba cek Dada mangrupa teh sumanget pikeun ngagempur peredaran jeung sindikatna. Engguning ngalamatkeun kaum nonoman tina bahaya narkoba. Lamun narkoba bisa diperangan tina tu baris medalkan masyarakat Kota Bandung nu bermartabat. Buku saku nu diluncurkeun teh dimaksudkan keur barudak SMU sakota Bandung. Asina ngeunaan bahaya narkoba jeung pencegahanana sangkan tong ngadeuketan narkoba, tegas Ketua KPPN Kota Bandung Didi R. Rijadi SIP. Ieu buku teh dipiharep manepuh ngadorong barudak nu keur nyapih ilmu di SMU salian bisa ngajauh narkoba oge bisa milu au meranganana. Sekretaris KPPN Kota Bandung Dr. Andes Fajar Kurniawan MSI negaskeun tarekah pembinaan jeung sosialisasi di lingkungan barudak sakola teh dilaksanakeun ngaliwatan pagelaran seni, budaya jeung konser musik. Yanti eta nu geus rutin dipigawe nyaeta ku jalan datang langsung ka sakola-sakola mere pirawuk jeung ngabagi-ngabagikan buku saku. Nah, eta cara di KPPN Kota Bandung ngalawan narkoba jeung masyarakatna. Sakitu ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.